sim kuring boga pesenan. Da maklum anu ngaranna Kang Ibing eta urang sarerea hiji mangsa mah hirup katungkul ku pati paeh teu nya dimangsa. Kang Ibing ayeuna sisirian teu terang isuk geto dipanggil menghadap kehadirat Allah. Tah lamun sim kuring eueuh sawarara askeun boga pesen amnya. Gering sok batur ah hayang dianu dimakamkeun hayang dianu nya amanat. Hiji mangsa mah curat coret nyeun tah kieu rumpakana teh Elis lamun jaga Akang Mulan datang mangsa raga paturai jeung nyawa mihape Akang mihape panggolerkeun ieu diri dina lahunan sumedang nu enda kitunya.